Paingan di dia jelema teh di teteangan teh. Bah, ala iwung. Payung. Atuh da teu mah payung dalin hujan panas mah mingkeun we lah. Panas kieu wae mah make jeung kudu dipapayung atuh biasa oge. Tara ke aya hujan make Abang jeung payung. saliwang. Lain make topi atuh teu tadi rek aya barang gawe teh. Gusti nu agung. Lain nanyakeun payung, tuh geura ala iwung tuh di ditu. Kewatkeun jigjig uang sayur. Oh, heuh keun atuh. Urang hese teu bisa eta non teh. Nah jero di tengah hese jadi teu bisa asup. Jeung bala tuh di ditu sia aya orai. Ngeunah di dieu ya urang masak. Gayung ya. Astagfirullahaladzim. Kalau ngegugug gayung tita ngala iwung abang jeung saliwang nya aing mah hayah rarese teuing. Tita ngala iwung dina bawa gayung. Nu kieu gayung mah ai kitu hayang naon atuh maneh teh aya sok teu pararuguh. Sok riweuh jeung si Amu mah. Kita tadi nanyakeun payung, bieu nanyakeun gayung kala teu metu. Nya hayang naon atuh cenah nya. Sok riweuh kudu jeung sok teu puguh ka ditu mun urang mah cokot teh ku sorangan aya apal mah. Tidak nu kieu gayung mah ceuk rarasaan paragi teu cai meureun rek wudu jigana teh nya atawa rek mani. Yang naon gayungnya euy manehanana. Jigana rek mawa cai. La ilaha illallah kala nyonyo gayung. Tuh geura ala iwung nin kala nyonyo gayung iwung. Kunaon naon cenah aya kot. Halangnya bisa iwang. Kitu gayung teh. Ai maneh nu kumaha atuh gayung teh nu kieu mah gayung nu kieu masih siuk cai nu kieu. Paragi ai gayung mah nu kieu da masalah masih nanyakeun ka mana-mana oge. Nya ai maneh hayang nu kumaha? Aya raributnya nu kumaha gayung teh da kieu atuh. Sok raribut batok meureunanya si aya si Amu mah batok jigana mah gayung nu di kitu nu di etan ku batok da eueuh atuh aya nu geus rea plastik. Kudu nyieun heula kitu mah nyieun heula ieu ngala batok ngala kalapa heula. Di ieu di kitu di gagangan mun siwur mun ceuk bahasa urang baheula mah ceuk kolot mah gayung teh meureunan si Amu mah. Dasar jelema kuper si Amu teh nyaho. Nu kieu ge sarua gayung ya padahal mah ieu. Siwur da mal aya nama Amu dasar wa fungsina mah jang nyiuk cai masih kumaha oge. Kudu ai carekna kudu gayung teh gayung we. Mung kudu kieu mah teu apaleun padahal nu kieu teh gayung. Cing oreng manehna nama nu disebut gayung teh siwur anu tina batok ninganan. Dasar si Amu euy. Kuper teu nyaho gayung.